hasila anu hasil pisan itu sifat sama. Wairul inkisab bil hasil bil basar. Eta wairul inkisabi lain inkisab al hasili anu hasil bil basari ku sifat basar. Wa anal inkisaba yang sanyana inkisab wa anal inkisab al hasila yang sanyana inkisab anu hasil bikulin kusaban saban sahiji min umat dina sama jeung basar. Wairul inkisabi eta lain inkisab al hasil anu hasil. Wairul inkisabil hasil eta lain inkisab anu hasil bil ilmi ku sifat ilmu. Wa anna likulin minal inkisabi lan wa anna likulin jeung sanyana likulin tetep pikeun saban-saban sahiji minal inkisabi tina pirang-pirang inkisab minal inkisabati dina pirang-pirang inkisab asalasati anu tilu hakikatan dina hakikatna yupawadu dipasrahkeun naon ilmu kuningana kullun ilallahi ka Allah ta'ala walaisal amru jeung lain naon al amru urusanana alamana haduhu eta tetep kana perkara anu nyaho urang sadaya kana mah min annal basara tegesna sanya ningali yufidu bil musyahadat eta medak itu basar bil musyahadat itu sababnya sia wuduhan kana pertela qaufal ilmi anu saluhureun terang qaufal ilmi anu saluhureun terang anu saluhureun nyaho bal jami'u sifatihi ta'ala balik ka ari sadaya pirang-pirang sifat Allah ta'ala tamatun eta tamatun anu sampurna kamilatun tegasna anu sempurna yastahilu anu mustahil alaiha kana eta sifat Allah al-khafa'u naun al-khafa'u samar wa ziyadatu wan nafsi wa ziyadatu sareng leuwih wa ziyadatu sareng leuwih wan nafsi sareng kurang bila bari dalika nepi kasalian itu madhur dicaritakeun alaiha khafa wa ziyadah wan nafsu alaiha al-khafa'u wa ziyadatu wan nafsu bahwa mangkari Allah ta'ala la ya'zubu an sam'ihi mawjudun iku la ya'zubu eta ngiles eta la ya'zubu eta ngiles an sam'ihi tina pangurungna Allah naon mawjud wa in khafiya sanajan put itu si mawjud sanajan samar itu si mawjud wala yajibu jeung teu ngiles an basarihi tina paningalna Allah apa sayun iki perkara wa in dakwa sanajan lemes itu se walayat bau jeung teu nolak apa walayat bau sareng teu nolak sam'ahu kana pangrunguna Allah bu'dun naon bu'dun jauh wala yahjubu lan orangana ngahijab jeung teu ngahalang ru'yatahu kana paningalina Allah ta'ala kana basorna Allah ta'ala dolamun poe yasma'u ta'ala anu ngarungu Allah ta'ala min ghairi asmi khatin bari teu aya liang cepil wa adamin bari teu aya cepilna wa yara jeung ningali min ghairi hadafatin bari teu aya hadafatin di hidung kanon retina mata daya retinaan tamaya lamu seperti yang kuninga Allah di ghairi qalbin kalawan di ayah hati wa yabtishu min ghairi jari hati jeung najemna wa yabtishu
Fayabtisu teh yang nenggel tapi ngajamret. Wayabtisu lan ngejamret Allah Ta'ala min ghairi jari hatin bari aya panangan. Wayahluku lan ngadamel Allah Ta'ala di ghairi alatin kalayan teu aya alat. La tasbahu penyerupaan opo sifat tubuh pirang-pirang sifat Allah, pirang-pirang sifat Allah, sifatil khalqi kana pirang-pirang sifat makhluk. Kamala tasbahu datuhu dawatil khalqi, kamala tasbahu seperti yang penyerupaan datuhu datna Allah, dawatil khalqi kana pirang-pirang datna kana pirang-pirang kirimna makhluk. Wa'lam yang kina wuluhi siro, wa'lam sarang kudunya anjeun anna lisami kana sanyana lisami eta tetepikeun sifat sama wal basori jeung sifat basor salah satu ta'alluqatin ari tilu pirang-pirang ta'alluq kan jijian qadiman nyaeta kahiji ta'alluq kan jiji qadim wa huwa ta'alluqu bidatillah wa huwa sareng ari ta'alluq kan jijiun qadimun eta ta'alluq nabi datillah kadat Allah Ta'ala wa sifat jeung kana pirang-pirang sifat Allah wa salahiyya qadiman jeung kaduana suluhi qadim wa huwa ta'alluq bina qabla wujudina wa huwa sareng ari ta'alluq suluhi qadim eta ta'alluq bina ka urang sadaya qabla wujudina dina sanene aya urang sadaya sanene wujudna urang sadaya wa tanjijian hadisan jeung katiluna ta'alluq tanjiji hadis wa huwa jeung ari tanjiji hadis eta ta'alluq sama basor dina ka urang sadaya ba'da wujudina dina sabada wujud sabada aya na urang sadaya ta'alluqu muttahibun was sifatu muta'addidatun ta'alluqu mangka ari ta'alluqna eta muttahibun anu sahihi was sifatu jeung ari sifatna eta muta'addidatun anu bintilangan wa haqaiqu huma jeung ari pirang-pirang hakikatna sifat sama basar mutaghayyiratun eta anu beda wadibuha jeung ari lalawanan sama basar aisami tegasna sama wal basar as-somamu eta sifat soma wal umyu jeung sifat umyu lolong buat dalil sareng ala dalil anu bukan ada dikatakan Allah bersifat sama basar ayat tubuh tisam wal basari tegasna kana dalil kana nuduhkeun sifat sama basar lahu kadat Allah Ta'ala sama'iyun eta sama'iyun denge lahu kadat Allah Ta'ala makhluk Allah sama'iyun eta dalil nakli eta denge itu wahwa sareng ari dalil nakli nasifat sama kauluhu eta dauhan Allah Ta'ala wahwa sami'ul basir sareng ari Allah Ta'ala eta sami'ul basir as-sami' anu ngaruwal al-basir anu ningali wa qalu ta'ala Allah basirun bima ta'malun sareng ayat wallahu basirun bima ta'malun utawi Gusti Allah itu basirun kamininga Allah bima saking perkara ta'maluna kamal pada migawe kabeh kang pada migawe kabeh kang pada migawe sira kabeh wa qauluhu sareng tauhan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arbi'u ala anfusikum arbi'u ala anfusikum bidu'a'i fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban innakum tad'una sami'an qariban mujiban. Saur kanjeng Rasul arbi'u kudu ngalawunkeun maranehna arbi'u kudu ngalawunkeun maranehna ala anfusikum kana diri maranehna bidu'ai ala anfusikum kana suara maraneh kabeh bidu'ai dina nalika ngadua fa innakum karna sa'nyana maraneh kabeh lataduna lain ngadua maraneh asoma kada anu torek wala ghaiban jeung lain kanu ghaib innakum sa'nyana maraneh
Tad'una ngadarua maraneh kabeh anu amaraneh kabeh samian kanu ngadak kanu ngarungu qoriban tur anu deukeut mujiban tur anu ngaijabah wa mana arbi sareng ari makna ngalapan arbimu ala anfusikum ae asbiqu tegasna kudu ngalonkeun kudu ngalalahunankeun kudu ngalonkeun aranjeun alaiha kana anfusikum kana suara aranjeun kabeh bimakna la tarfa'u kalawan makna latar bebeje ulah rek narikeun maraneh kabeh aswatakum kana suara-suara maraneh kabeh biduai kana ngageun kana keur ngadoa wa qad ajma'a jeung nyata tos itu sepakat tos berempu saha ahlul milali wal adyani saha ahlul milali ahli agama wal adyani tegasna ahli agama ala annahu kana sanyanya Allah eta samiun basirun eta anu ngarungu Quran ningali wa'idun ladon diuntiku deui laula miyatasib subhanahu wa ta'ala bisami wal basari lamun teu kasifatan Allah ta'ala anu maha suci Allah ta'ala bisami ku sifat ma'ani sama wal basari ku sifat ma'ani basari lagi nama kami istinawan ayat kasifat yang kasifatan Allah bisomami ku sifat somam korek walumi sifat Allah lakin itu sopu tapi hari kasifatan Allah lakin tetapinya hari kasifatan Allah hari kasifatan anak Allah lima kusomam jeung umyun kusomam jeung umyun kusomamu jeung umyun eta batilun anu batal mutlak dan mata rasanya kusomam umyun eta sifatani dua sifat nafsin sifat nafsin akuran kita dua sifat kakurangan di anak rumah sifat nafsin misalnya akuran eta somang bukundu adalah nafsin kakurangan wan nafsu sareng ari sifat kakurangan alaihi atas Allah Ta'ala iku mu'alun mustahil buka kabatala maka takal opoma perkara ada anu tekanan itu lagi karena naksu kekurangan kata-kata terasnu tumeter lahu ka Allah puasa sifat sama wal basar sifat ma'ani basar wa yajibu biaki kalau huwa sifatun qadimatun wa yajibu sareng wajib aya wujuban akli berarti yang berlaku di hati ta'ala dan Allah Maha naon sifat kalam sifat kalam wal sifat kalam eta sifat dunetai sifat qadimatun anu qadimah faimatun anu faimah sugi dependen bidatihi kata Allah Ta'ala laisa anu sifat kalam laisa eta laisa sifat kalam sifat ari sifat kalam diarti eta kalawan wala sauti jeung lain kalawan sawara jadi kalam Allah wa suara huruf sawara wa ya sifat kalam eka munazatun eka anu dibersihkeun anit taqaddumi tina fi'alawat ta'khuri jeung tina nu pandiri wa anil iradi sareng tina irad wal bina jeung tina bina wa anu sukuti sareng tina arefeh an nafsi anu bangsa dat di anna la yasaro di alla yasaro gambaran yang gampang di nafsi di nadan ta'ala dan Allah ta'ala adan Allah ta'ala naon al kalam sifat ma'ani kalam ma'al qudrati sartana sifat qudrat sifat kawasa alaihi kana kalam ma'al qudrati sarta kawasa itu sifat ma'al qudrati sarta kawasa alaihi kana kalam wa munazzahatun sareng anu dibersihkeun anil afati anu dibersihkeun ku sifat kalamna Allah anil afati tina kacacadan al batinati al batiniyati anu bangsa batin di Allah yaqdiru ala dzalika gambaran yen teu kawasa di Allah yaqdira gambaran yang berkawasa Allah Ta'ala ala dalika
kana kalam kama fi halil farsi seperti perkara anu tetep itu perkara al farsi fi halil farsi ditakdir wa tobuliyati sarang dina sarang tingkah budak kemet wa anjami jeung dibersihkeun tina sakabeh sifat kalamil hawa disiplina pirang-pirang bangsa anyar wa sifat kalam eta sifatun wahidatun sifat kalam eta sifat wahidatun manusia hiji la ta'adduda anu teu aya pinggilangan biha eta tetep dina sifat kalam lakin lahu aksamun itibariyatun tetapi na eta tetep lahu pikeun sifat kalam aksamun ari pirang-pirang bagian itibariyatun anu bangsa teori pamin haisu ta'alluquhi pamin haisu ta'alluqu mangkatu tina ijira tina saperkiraan pamin haisu mangkatu tina pandangan at-ta'alluqu ari ta'alluqna sifat kalam at-ta'alluqu ari ta'alluqna sifat kalam bi sholat bi fi'li sholati kana yukrim gawe sholat masalan saperda masalan contohna amrun eta amrun parentah min haitsu ta'alluqu binasa min haitsu dina pandangan ta'alluqu ari ta'alluqna sifat kalam bi talabi tarki zina kana yukrim galkeun zina masalah umpamana eta nahyun panyaga wa min haitsu ta'alluqu sareng dina pandangan ta'alluqu ari ta'alluqna kalam bi anna fir'auna kana sanyana fir'aun eta fa'ala kada au fa'ala kada eta migawe fir'aun kada kana anu fa'ala kada atau migawe fir'aun kada kana anu masalah contohna eta baru adalah khobar beja wa min haitsu ta'alluqu jeung tina satu pandangan ta'alluqu ari ta'alluqna kalam di anak ta'i'a kana sanyana jalma anu ta'at eta lahu tetep pikeun anu ta'at dan si ta'i al jannatu ari surga eta wa'dun adalah janji wa min haitsu ta'alluqu sareng tina sapandangan ta'alluqu ari ta'alluqna kalam di anal asya kana sanyana jalma anu maksiat ya turun naro wa ibun yang turun naro eta bakal asup si asinan kana neraka eta kitu teh wahidun ancaman bila bae dalika nepi kasalian tutumat kur kabeh wa yata'allaqu careng cumantel kalam bijamil wajibati kana sadaya pirang-pirang anu wajib wal jaizati jeung kana pirang-pirang anu wenang jeung kana pirang-pirang anu wenang wal mustahilati jeung kana perkara atau pirang al-mustahilati jeung kana pirang-pirang mustahil kal ilmi seperti sifat al ilmu lakin ta'alluqul ilmi tetapi nari ta'alluq sifat ilmu ma ta'alluqul inkisafi eta ta'alluq bangsa inkisaf wa ta'alluqul kalam sareng ari ta'alluq sifat kalam eta ta'alluqu dilalati adalah ta'alluq dilalahikeun wa ta'alluqu jeung ari ta'alluqna kalam binisbati mastikeunana li ghairil amri kana lian parentah wa nahi jeung kana lian cegah eta tanjijun badimun ta'alluq tanjiji badim wa amma binisbati lahum jeung anu umanisbat geunana lahum kana amr jeung nahi fa ila maka atu lamun teu yustarat disyaratkeun bima dina amr jeung nahi wujudul ma'muri naon wujudul ma'muri eta ayana anu diparentah wal manhi jeung anu dicegah pakadalika mangka atu eta secara kitu kabeh wa ini surito jeung lamun disyaratkeun bihima dina amr nahi dalika naon dalika wujudul ma'mur kana maka atu bukti naon ta'alluqna bihima dina amr jeung nahi suruhiyah eta suruhi qadim bangsa suruhi qadim qabla wujudil ma'muri tina sameme
wujudil makmuri ayakna al makmuri anu diparentah wal manhi jeung anu dicegah wa tanjijian hadisan jeung eta ta'alluq tanjiji hadis ba'da wujudihi ma dina sabada ayana makmur jeung manhi bahwa mangka ari Allah Ta'ala eta mutakalimun eta anu hadau amirun turanu marentah amirun anu marentah nahin anu juga wawahidun jeung anu ngajam dikeun mutawahidun tu anu ngancam dikalamin ku kalam azaliin anu bangsa azali qadimin tu anu qadimin tu anu imah bidatihi kadat Allah la yashbahuhu anu teu nyarupaan kana kalam Allah kalamul khalqi naon kalamul khalqi kalam makhluk falaisa bisautin lain ari kalam Allah eta bisautin bangsa sawara eta bisautin kalawan sawara yahdusu anu anyar-anyar itu sawara minin silali wahawain minin silali hawain tina nyam gitu tina nyemprotna hawa tina kaluarna hawa awis dikali awis dikaki aksamin atawatina paaduna aksamin pirang-pirang jisim wala biharfin jeung lain huruf yang qati'u anu narima pikeun huruf bin kibati usabab tumakat nabibir au taharruki lisanin atawa ku gerak lisan wa Musa jeung ari kanjeng Nabi Musa alaihi salam sami'a eta anu nguping Nabi Musa kalam Allah kana dawuhan Allah dikuairi harfin kalawan jaya huruf wala sautin jeung jaya sawara kama yaro saperti yang ningali al abroru sa pirang-pirang jalma anu baca datallahi kadang kanadat Allah ningali kadat Allah ta'ala fil akhirat dijaga di akhirat min hori jauh hari dari daya bentukna wala arabin jeung daya sifat hawadisna wadibuha jeung ari lawanan kalam aya sifatil kalam ditegasna dibna sifat kalam eta al hukmu sifat hukmu wa huwal khar wa huwa al kharsu jeung ari buku bakang eta al kharsu wal muradu sareng ari anu disejak bil hukmi kubab hukmu adamul kalami eta ayana kalam an-nafsi anu bangsa adat sawabun sarwa bae ganana bukti itu hukmu diapatin kusabab cacat amla atawa lain pada wala bihi maka tu asu bihi dina itu hukmu asu tutup naon asu tutup repek wal muradu jeung ari anu disejabil kharasi hirsu atawa cacat bil kharasi dimaksud harsu mukil eta apapun cacat tamnahu anu nyegah itu apa minal kalami minal kalam an-nafsi anu bangsa dan wa mikalu sareng ari contohna hirsu disyahidi bisaksina ayyamna Allahu eta yen nyegah sapa Allahu Gusti Allah anil insani saking manusia tafakur kanan tafakur saking tafakur falayadri maka orang Allah berjalan falayadri maka terus berjalan ala qalbihi kana hatena insan naon kalamu kalamna nafsiun anu bangsa nafsi wa'lam anna kalam Allah ta'ala yutlaqu alal kalamil qadim wa'lam lan dan inawiruhi syira annal kalama satune sifat kalami Allah wa'lam sarang kudu nyaho anjeun anna kalam Allah kana sanyana kalam Allah ta'ala
yutlaku iku yutlaku eta diistilahkeun alal kalami diitlaqkeun kalamullah alal kalami kana kalam al-qadimi anu qadim alfa ini anu qaim bidzatihi ta'ala pada Allah ta'ala wa alal kalamil lati sareng anapan kana kalam anu bangsa lati al makruhi anu dibaca di makna kalawan makna annahu ta'ala sanyanya Allah ta'ala eta khalaqahu anu nadamar Allah ta'ala ahu kana khalaq lati walaisa li ahadin sareng teu aya pikeun jalma pikeun seseorang di asli tarkihi dina asal susunanana kalam lati eta kasbun kasab musahakeun pamanan ka atu ari saha wae jalma ankar anu ingkar ieu si jalma annama baina daptayil mushafi annama baina kana sanyana perkara annama kana sanyana perkara baina dafati anu tetep itu mah antara dua sisi dua jilid al mushafi dua jilid mushaf dafatil mushafi di antara dua sisi dua jilid mushaf antara dua jilid mushaf kalamullahi iku kalamullah itla kalamullah faqad kafara mangka nyata kufur itu simat bila ayyurida angin yang maksud simat annahu kana sanyanya nama baina dafatil mushaf eta lain mabaina wa tegesna baina asifat eta sifat al-qaimah bidati lain maksud kana sifat alam qaimah bidati ta'ala wa ma'a kauni sareng tetep sareng wa ma'a sareng sarta wa ma'a kauni sareng tetep sarta buktina al-alfa di pirang-pirang lapan allatina qra'uha anu maca urang sadaya kana ka alfa kana pirang-pirang lapan dina Quran ditulis eta hadisatan anu anyar laya juju maka atuh meunang naon ayu qala yen diomongkeun diucapkeun al-Qur'anu ari Al-Qur'an teh eta hadisun eta anu anyar ila bima qomi ta'limi angin dina tempat ngawuruh dina belajar keur ieu buku di Al-Qur'an karena sahnya Al-Qur'an eta diitlaqkeun ala sifatil qaimah diitlaqkeun diistimalkeun diitlaqkeun geus jadi brand image itlaqkeun geus di brand image geun nyebut kana Al-Qur'an teh mutlak eta teh kana sifat kalam Allah anu qaimah bidzati ta'ala aidon dibudai lakin majajang tetapi namajaj parubama mangka kadang-kadang yutawahamu disangka midip laki tina brand image geun itlaqkeun Al-Qur'an sanyana Al-Qur'an eta hadisun anu anyar ana sifat al-qaimah bidati ta'ala hadisatun naon sanyana sifat kalam anu qaimah bidati ta'ala hadisatun anu anyar wa tahqiqu jeung ari tahqiqna anu sabenerna anna madlulal al-fadi eta sanyana anu dituduhkeun ku pirang-pirang lapan alladzina qra'uha anu maca urang sadaya kana eta al-fad ba'du madluli sifati eta sabali madlul sifat al-qadimatu anu qadimah li anna sifata karena sanyana sifat dulu eta butuh itu sifat ala jami'il wajibati kana satabe pirang-pirang anu wajib wajib itu menang wal mustahil wa al-fadul lati saran ari pirang-pirang lapan allati naqra'uha anu maca urang sadaya hak kana iku lati
tadulu etan nudukeun itu alfat alaban dalika kana sapalina itu wajiban jahijat jeung mustahilan wa dalil sareng aya dalilna sifat kalam adalah dalika nudukeun kana sifat kalam Allah aya subutul kalam tegasna kana tetepna kana tumetepna sifat kalam lahu kada Allah taala samaiun eta bangsa samai dalilna bangsa samai lamun samai berarti bangsa langit yakni Al-Qur'an wa huwa ari dalil samai qauluhu eta dauhan Allah taala wa kallamallahu Musa taklima wa kallama sareng ngadau sapa Allah Musa ka Nabi Musa takliman kalayan ngadau sa nyana ai azalallahu tegasna ngaleungitkeun sapa Allah anu ti Nabi Musa al-hijaba kana hahalang kana hijab asma'ahu itu masihan muping Allah kana Nabi Musa al-kalama kana dauhan Allah al-qadima anu qadim summa ada terus malikeun dari Allah alaihi kana Nabi Musa al-hijaba kana hijab balik deui katutup walaisal muradu jeung lain naon al muradu anu dimaksud annahu sa'nya Allah taala ibtada'a kalaman eta ngawitan Allah kana ngadau summa sakata terus repeh Allah li annahu lain ngamaksud kitu lain berarti Allah repeh eta awal dibuka hijab jeung akhir ditutup hijab sifat Allah mah teu li annahu karena sa'nya Allah taala lam yaja wa abadan jeung salawasna waruya sareng riwayatkeun anna Musa naon sanya nyana kangjeng Musa alaihi salam kita atas Nabi Musa salam wa rahmat Allah kana yasuddu udunahu kana bukti Nabi Musa kana bukti Nabi Musa yasuddu udunaihi yasuddu udunaihi eta nutupan Nabi Musa udunaihi kana dua cepilna hingga kudumihi dina nalika datangna Nabi Musa minal munajati dina munajatna li alla yasma'a karena yen supaya la yasma'a tenguping Nabi Musa kalamal khalqi kana kalam omongan makhluk likauni karena buktina Nabi Musa la yastati'u eta teu kawasan Nabi Musa sima'ahu kana muping kalam makhluk li'annahu lantaran sanyanyana kalam makhluk eta soro jadi kalam makhluk indahu munggu Nabi Musa kasadi eta tetap seperti pangbangetna kasadi ma yakunu seperti pangbangetna sawara anu yakunu anu bukti itu ma min aswatin eta tetap dina pirang-pirang sawara al-baha ini sawara sasatoan al-munkarati anu dibenci bisababi madaku minal ladati usababien tos madaku yen tos ngaraoskeun Nabi Musa minal ladati dina pirang-pirang kanikmatan ladakna dina pirang-pirang ladakna allati la yuqatu anu teu bisa diliputkan dihanaon piha ibulati inda simai kalami inda simai dina nalika ngupingkeun kalami kana dauhan pangeran kana dauhan pangeran man laisa anu daya kalam iman kana dauhan pangeran laisa kamisri anu daya eta tetep menyarupaan kana itu man naon sayun hiji perkara wa qad asraqa jeung mancorong apa wajhu raraina Nabi Musa minan nuri tina pancaran cahaya pama arahu ahadun pama arahu mangka atuh teu pati-pati ningali bu kana wajhuhu
sadun hiji jalma ila amia angin walong si ahad patabar nantate patabar qa'a wa baqiya al-burqu ala wajhihi patabar qa'a terus nutup ya patabar qa'a terus nutupan rarai simu terus nutupan rarai Nabi Musa wa baqiya jeung tumetep al-burqu naun al-burqu tutup rarai ala wajihi dina rarai Nabi Musa ila an mata nepi kayen mautna Nabi Musa wa qad ajma'a jeung nyata tos ijma saha ahlul adyani para ahli agama wal milali tegasna ahli agama ala annahu sanyanya Gusti Allah taala mutakallimun eta anu ngadauh wa aidon jeung deui kullu hayyin ari saban-saban anu hirup eta qabilun anu narima ittisafi bil kalami kana kasifatan ku sifat kalam wal qabilu li syai' jeung ari anu narima kana itu perkara eta la yaqlu anhu au an dibbihi la yaqlu maka tu kosong qabil anhu tina eta tina eta perkara au andidihi atawa tina lalawanan falau lam yatasib maka lamun teu kasifatan Allah taala nu maha suci subhanahu wa taala bil kalami ku sifat kalam la tasofa maka tentu kasifatan Allah bidihi ku kalalawanan sifat kalam lakin ittisafu tetapi nari kasifatan Allah bihi ku sifat kalam lakin ittisafu lakin tetapi nari kasifatan Allah taala bihi kulalawanan sifat kalam eta muhalun eta mustahil di annahu kana sanyana lalawanan sifat kalam eta nafsun adalah kekurangan adalah satu bentuk kekurangan wan nafsu satu bentuk kekurangan nafsun adalah bentuk kekurangan wan nafsu dan adapun bentuk kekurangan wan nafsu jeung ari kekurangan alaihi atas Allah taala eta muhalun mustahil mutlak wa hadhihi sifatu sareng ari ieu pirang-pirang sifat asabatu anu 7 wa hiyal qudratu jeung ari nu sab'ah eta al qudratu sifat qudrat wa iratu jeung irad wal ilmu wal hayatin hayat wa sama jeung sama wal basar jeung basar wal kalam jeung kalam usama di sini ngaranan ieu sifat sab'ah sifatil ma'ani kana sifat ma'ani wa hiya sareng ari sifat ma'ani wujudiyatun eta anu bangsa aya bihai sulau kusifal hijab la ru'yat au sumi'at lau kusifal lamun dibuka kenaon al hijabu hijab hahalang la ru'yat maka tentu bisa ningali maka katingali itu sifat au sumi'at atawa kakuping itu sifat wahadi sabatu jeung ari anu 7 sifat ma'ani ulazimus sab'ata eta mamistikeun itu sab'ah asab'ata katujuh sifat Allah katujuh sifat dari Allah itu sama anu sok dingaranan itu tulazimus sab'ah ma'nawiyatan kana sifat ma'nawiyah wa hiya sareng sifat ma'nawiyah eta umurun itibariyatun eta pirang-pirang perkara itibariyatun anu bangsa teori ya kira-kira contoh kadang-kadang aya roh eueuh hirup atawa kadang aya hirup bari eueuh roh. Masalan kamu ajizatin Nabi sallallahu alaihi wasallam contohna seperti mukjizat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohna seperti mukjizat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain ku perkara anu ngalebihan
karena zatna lain anu ngalewihan lain ku perkara anu ngalewihan karena